Gadu alam sadaya nun Gusti Allah nuya para wali sing percaya non terpercaya bahaya pangkadukun kulusan harta eta cocokan muteri pake syukuran kebakar jadi sahabat loba duit pangkatun loba sawan lega lembut lamun tadi pake syukur bakal jadi siksa kubur loba harta nur pangkat boga iman wujud tingkat boga pamajikan opan teribawa kaerat mun harta hoyong barokah tong lebar pake sedekah mun aya gerakan moal berat di marja nu mampu kedai angkat tarang hawa koran sholat kamakah terai angkat setekuan itu pasti cilaka sabab Gusti Allah murka anu kitu teh ora bakal jadi siksaan nu paling berat pikeun gawe maksiat anu teu kabul tobat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi.